Ibuntung, buntung, jago, jago, tutugan, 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 tutugan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah. Mugia kanca dangu sadayana wargi-wargi abah, balad-balad abah di sakuliah dunya. Salawasna aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah abah rawuh Kang Kevin. Duit kadanget ieu masih keneh. Tiasa nyarengan kanca. Neraskeun dongeng hanca anu katunda dina wengi kamari. Sok ah kanca teu kedah lami-lami nya. Mangga madep. Saya yugikeun kopi lalawuhna sapertos biasa. Supados anteng sanesna naon. Anteng telab kebilih aya ujian. Mangga kanca. Kumwae kamu kasadayana. Nyangakeun. Si buntung jago tutugan. Yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu kamari teh nembe dugi ka itarsiah ngahihi deui bari rikat ngajorelat ka gigir tapi manehna teu gana-gana wani narajang lantaran tadi geus mireungeuh kumaha nasibna Ambu Jumi waktu sologoto narajang kana pundukna Karna. Kapan kurang-kurang tapis mah ngagunakeun gerakan emok cabok geus hanteu ulah-ulah bisa nimbulkeun bujaran bajren kaluar polo dihancak ku tenggelan lawan. Montong cecengiran sia. Kibaduri bari ngagentak malik sarta terus nyuruduk deuk nembrag badana Nyi Tarsiah. Nyi Tarsiah terus-terusan ngahihi minangka mapanas lawan. Pericurelat luncat deui ka gigir. Brek. Dina gerakan emok cabok bari langsung nyebrutkeun peureupna. Sedang kibaduri, maksudna mah deuk ngagentak malik. Tapi kakesitanana gerakan lawan, tetela lain ungkul-ungkulaneun. Lantaran peureupna geus nekeduk manten keuna kana iga burungna, nu ngajadikeun gerakan bedak cihea kapaksa kaneg. Sedang kibadurina oge, nepi ka ngajerejeg deuk labuh. Tapi teu lila, harita keneh oge, saprut teu we, manehna neruskeun panarajangna. Rokaya. Nyi Tarsiah oge leuwih cingeus kana pibahayaeun. Manehna ngagentak ngajorelat ngejat ka nu rada anggam. Montong ngejat si iblis. Kibaduri nyorowok bari terus nyusul tepus ngahiukeun jurus gugur gunung deuk dipake nembrag cengkir gading papasangan nu ayeuna mah tembong nyeungseungna. Nyi Tarsiah teu nembal. Manehna ngagentak malik nyangigir miceun panonjok. Hiuk. Bareup kencana deuk ngahanca careham. Tapi kibaduri rikat malik ngatuhu bari ngahiatkeun leuwih katuhuna pikeun nakis ngabarengan ngangsorna suku katuhu ka hareup bari ngarawelkeun leungeun kencana nu maksudna deuk nyerek punduk lantaran angkahanana ku jalan kieu pisan pasti lawana teh bakal beunang ditewak sarta moal bisa gejat deui. Kancadang
Rokaya nyetar siah ringes nak lain lumayan. Maneh nang agentak narik dari lengena ngabarengan ngang serot na suku kencana katukang. Patutur-tutur jeng suku katuhuna. Tes! Pigelang lengen kibaduri nudek karawel punduk teh dihancak kutenggelan kedet. Setan syah! Kibaduri ngakerok. Gerakan anak mah tekandeg. Lengena numentas di kedet teh kalahkan terus we ngulawit kahandap ngabarengan gerakan lengen kencak sajalan. Jeng gerakan lengan katuhu. Jelas maksudna dek ngekenjot dua gigirna nyetar siah kutenggelan kepang. Bogoh we tumerapna ka nyetar siah lain deui ngaranjugna. Lantaran mun seg benang teh manehna piraku teu mati ngadeg. Pikeun ngejat geus taya dangka pisan. Dek ngejorelat ka gigir nya kitu keneh. Tapi sanajan kitu ngaran-ngaran muridna Ambu Jumi nu teu sirikna unggal usik digembleng taya reureuhna. Nyetar siah teu kudu mikir dua kali. Lep bae manehna nyumputkeun badana. Brek ngawangun gerakan emok cabok sarta peureupna ngatius notog beuteung kibaduri. Ari keduk, ari gero we kibaduri nyorobok. Adadak ngarasa eungap nu lain lumayan. Bari badana ngajeregjeg ka tukang. Sabot kitu. Jurelat nyetar siah luncat. Bari nyamarkeun dampar sukuna dipake nejeh mindo beuteungna. Boh! Kibaduri ngagerung lambat naker ngabarengan badana ngageblag ka tukang. Kancadang. Tapi kibaduri oge. Ngaran-ngaran anak nabah jamrong. Nudina elmu panemuna mah. Memang teka titih-titih teuing ku nyetar siah teh. Ieu mah eleh kesit wungkul, eleh rancinges, sarta eleh awas mata, nu matak manehna mineng kabeunangan. Harita oge, agentak manehna ngagurinjal hudang deui, bari nafsuna beuki tambah ngagugudug. Pangpangna mah, rasa keuheul kana polahna pribadi, nepi ka saolah-olah beunang diulinkeun ku lawan satepak. Turung-turung ku awewe deui. Kukituna, tina lobakeun di pamolah. Sabrut bae manehna narajang ngagunakeun deui gerakan badak cihea. Sedang nyitar siah ngagentak ngajorelat ka gigir bari nyamberkeun dampal sukuna kana kakemplong. Tapi kibaduri rikat nyerong nuturkeun gerakan lawan. Bari dampal leungeun katuhuna geus ngahiuk deuk ngagampleng kana babajag nyitar siah. Sedengkeun dampal leungeun nu sabelah deui nu masih keneh diwangun cula badak tetep ngahiuk di luhur ngancam nyitar siah. Nu terus nyuruntul rek ngabeulahkeun sirah. Kilak. Nyetar siah ngabalirkeun beungeutna. Crot. Cura badak teh ngakeujret kana taktakna. Tuh. Dampal sukuna beunang dihancak ku teunggeulan kibaduri. Aduh. Nyetar siah kontan ngoceak bari badana ngarempeyek. Sakumaha tangguh tanggohna oge. Bari ari kabeunangan ku teunggeulan ujungan. Nu bobot nak leuwih ti ratusan kati mah. Teu burung we nyitar siah teh leungit budina ilang dayana. Rumpuyuk leuleus letek lir kapas ka banjur cai. Beunang si ayeuna mah digayem si ku aing. Kibaduri nyorowok bari ngahaha. Gerwek we kana buuk nyitar siah maksudna deuk dijungjungkeun. Ogoh we, tumerapna ka Ambu Jumi. Harita geus patutunggalan jeung Karna lantaran tadi teh sanggeusna Karna tikus truk. Harita oge geus ngajarek-jek deui hudang. Lain deui Ambu Jumi ngaranjugna barang adenge koceakna nyitar siah sarta teu miceun deui tempo. Kentak manehna ngejat nu maksudna deuk nulungan nyitar siah. Nu kusareretan oge geus kabireungeuh manehna teh geus ngajoprak taya dayana. Tapi kakara oge Ambu Jumi deuk ngajorelat. Dadak aya ngeplesat ti lebah jalan satapak. Sarta teu antaparah deui ngan gapruk bae narajang ka kibaduri. Peureup kencana ngakeujrot kana gado. Sedengkeun leungeun katuhuna ngarawel nyetar siah supaya ulah kabawa labu. Waduh! Kibaduri ngagero ngabarengan badana nu ngagedebut teu beda we tinang ka asa kragrag. Sedengkeun nyetar siah kuna anyar datang teh ngagentak di bawah ngajorelat ka sisi nyampeurkeun baturna. Mana horeng manehna teh tayalian ti Aki Musani. Nu kabeneran peuting eta ngadatangan Cipancar deuk nganjang ka Andi.
dibarengan kumat Tasim tika dungora ngahaja nganterkeun supaya ulah keunting di jalana. Alah, itu nanaon gitu pak? Matasim nanyakeun bari ngareret ka Nyi Tarsiah nu sirah na ngalehek lantaran kapayahan kene. Ah, nyao teu aing atuh. Aki Musani bari dongko hek ngarampak dadana Nyi Tarsiah. Aki Musani ngagero lirih bari rikat ngejetkeun deui leungeuna. Aya naon pak? Matasim kaget bari merong ka Aki Musani. Oh, awewe geuni istri. Matasim beuki kaget. Red manehna kana beungeut Nyi Tarsiah nelek-nelek. Nya. Nya awewe. Aki Musani bari ngalieuk ka lebah Ki Baduri nukeur ngajongkeng keneh. Aeh-aeh. Saha atuh nya ieu teh? Namung itu manusia urang sidik si Jakalara musuhna Jang Adi. Atuh itu tuh anu ting jaranteng. Moal. Moal pati. Pajagra sareng Jang Husen. Patilasannya eis. Matasim nyaritana baring harewos. Ah, ari eta lawana si Jaka. Aki Musani nanyakeun. Nya duka atuh pak. Namung tangtos rencangna istri nu ieu. Matasim baring hareret deui ka Nyi Tarsiah. Tungguan welanan. Tungguan lanan sim. Aki Musani bari ngareret ka Ki Baduri. Harita geus ngagurinjal hudang. Talangke, cerelat. Aki Musani ka hareupeunana Ki Baduri. Saha sirahin teh, ha? Ngadon lauk buruk milumijah. Pipiluan kana urusan batur. Nages telebar ku nyawa sirahin teh, ha? Ki Baduri morongos. Bari hate mah lain deui ngarasa kagetna. Mireungeuh aki-aki pecekrek leutik keur meyekeh hareupeunana. Moal salah ieu jalma teh nu ngadagor tadi kana gadona. Tapi naha jelemana mah sakieu pecekrekna tur geus aki-aki deui. Sedengkeun dagoranana tadi karasana lain deui rosana. Peunang disebutkeun teu saimbang jeung kaayaan warugana. Oh, nyatang tuh. Tang tuwe kaula teh pipiluan baraya. Lantaran tetela. Talajak Andika teh lain antepen. Naon baku na Andika teh deuk nandasa ka sasama manusia. Ha? Aki Musani namalang. Urusan aing dulu. Si aing teu perlu nyaho. Sumawona mun pipiluan mah karti. Ki Baduri tetep bari merongos. Didituna mah ngagebrag meureun. Deganagana narajang lantaran geus kaukur tanagana. Oh, ngarti ari kana ucap-ucapan Andika mah. Tapi ari kana talajak Andika mah weleh, weleh teu ngarti. Naon sababna pangna deuk ngabinasa ka papada kaula? Jeuk aing ge lain urusan sia. Ningkah sia ka ditu. Bisa dibejatkeun tahun usia teh. Antuk nama Ki Baduri teh leungit temah wadina. Dan taparah deui ngan sabrut bae manehna naraja ngasupkeun jurus gugur gunung. Kubarangasan geuningnya. Aki Musani ngan ukur ngageser nyangigirkeun badana. Tes. Jurus gugur gunung digagalkeun ku teungeulan kadet dina ulin madi. Waduh. Wangkar waras sia. Ngalalakian sia teh ka aing, ha? Ki Baduri nyorowok, tapi leungeuna mah teu wudu mani kekerepengan. Hehehe. Oh, salah Andika. Nah, itu jauh-jauh deuk ngombok we ka kaula. Aki Musani bari ngahehe. Petalakuna mah panas nu jadi lawan. Setan sia. Ya bener bersia teh hayang kojor, ha? Ki Baduri bari nubruk ngagunakeun gerakan bagung bayangan. Tapi Aki Musani kanca ngan ukur ngajengkatkeun suku katuhu na katukang. Kabarengan ngagilekna badan nyerong ngatuhu. Tuh! Tenggelan kepangna ngahancap punuk. Tuwat!
baduri konten ngagoak bari bru we manehna ti sungkrut. Tuh ulah seseudeug teuing atuh baraya. Aki Musani ngahehe bari mencrong ka ki baduri nu keur nguniang deuk hudang deui. Puguh we. Tumrapna ka pajagra ka Tutjam Husen anu harita gawe nangan ukur nyaksian. Lain deui rariwaseunana barang mireungeuh ki baduri ujug-ujug ngajongkeng bari ngoceak. Sok padahal lawana teh pirakaning oge aki-aki nu moal sabaraha ieu tanagana. Kukituna geus teu mikir deui julung jelem duanana laluncatan maksudna deuk narajang babarengan ka Aki Musani. Bari masing-masing peureupna dialumar ting hariuk. Tapi tumrapna ka Aki Musani. Aki Musani teh ngan ukur ngareret. Teu bangun reuwas, sumawona gugup. Bareng jeung nyampeukna dua peureup. Aki Musani ngan ukur ngahadangkeun dua leungeuna dipake nakis. Tuk tuk. Peureup-peureup pajagra jeung Jang Husen bantrok jeung leungeun Aki Musani. Aduh. Pajagra jeung Jang Husen teu sirikna bareng ting araduh bari ngagentak duanana laluncatan ka tukang. Kabarengan beungeutna nu muringis ngarasakeun ka nyeri. Karasana peureup-peureupna teh teu beda we tinu ditumbukeun kana beusi. Atuh karna nu harita keur patutunggalan keneh jeung Abu Jumi. Lain deui ngaranjugna barang mireungeuh ki baduri Namru teh timbul rasa hariwangna sok sieun ki baduri kumaonam. Kukituna cul Abu Jumi sabrut bae manehna narajang ka Aki Musani kalawan ngagunakeun gerakan badak cihea. Jebrot. Badan Aki Musani beunang ditubruk. Tuh. Cula badakna nu diwangun ku dua dampal leungeuna nu dirangkepkeun ngepletuk kana sirahna Aki Musani. Mangrupa tenggelan ujungan nu ngagunakeun tanaga sapinuhna. Puguh we, pikeun nu narempokeun mah. Nepi ka ting rarenjag. Radak karasa asa aya lini luluwukan. Omo, tumerapna kamadtasi mah. Bari dibarengan ku ngalenyap sagala manghariwangkeun kana kaayaan Aki Musani harita. Nepi ka teu karasa deui. Manehna ngagero bari luncat ka gigireun Aki Musani. Tapi kenyataan anak, estuning ku mata kaget. Nu disangkana, Aki Musani nu bakal ngarempeyek. Buktina mah kalah kakarna sorangan, ngagerung ngabarengan badana nguleab ka tukang, ngakeblak nangkarak bengkang. Sedengken Aki Musani mah kekerel-kerel, tetep ngeyekeh dina tempatna. Malah tetempuan teh, sirahna jiga nu ngebul. Tengnya bijil haseup atawa ngan sakadar deudeuleuan nu pinuh ku kareuwas. Rejat karena hudang deui sarta teu antap parah deui. Deureug-deug bae manehna lompat ka jalan urut tadi. Lantaran pamikirna diteruskeun oge geus taya untupan. Buktina gerakan badak cihea teu mampu. Tenggelan ujunganana sakitu nenggal teh keuna kana sirahna kalah ka manehanana ngabebengkang. Numatak meninggal lompat jeung tinimbang kudu ngarandapan binasa mah. Atuh ki baduri barang mireuh karena ngabelecet teh becir deui we manehna goe lompat dituturkeun ku pajagra ka Tutjam Husen. Ting alabret teu beda we ti kuda mabur ti kedogan. Ti babaran ting teu sirikna tunggul dirurud catang dirumpak teh sanyana. Dapun salamet teu katewak ku musuh. Betap pararuh ku asana teh. Aki Musani bari neuteup nyerangkeun. Kancadang. Sedengkeun Nyi Tarsiah nu keur ti waktu tadi geus dilir tina kapayahanana. Manehna yakin yen ieu jalma nu duaan teh tangtu urang Cipancar. Sarta ulah-ulah maranehanana teh baturna Andi. Maksudna mah hayang nganuhunkeun. Anorokaya sok sieun ka nyahoan saha manehanana nu sabenerna. Bukituna katayap we manehna leumpang lalaunan majauhan tinu keur ting jaranteng. Geus rada anggam jurelat bae manehna nyampeurkeun ka Abu Jumi. Kelana nyai ulah wae ka indit.
Tarsiah ngagerok barang manehna mireungeuh Nyi Tarsiah geus nyampeurkeun ka Ambu Jumi. Tapi Nyi Tarsiah kalah kang liwet ka tukangeun Ambu Jumi. Atuh Ambu Jumi ngagentak ngajorelat kana poek bari ngajewang Nyi Tarsiah ngajakan init buru-buru. Lantaran manehna oge sarua deui pada sieun ka nyahoan. Numata leuwih hade gancang nyingkah ti dinya. Nu saterusna manehanana ting belecet mapai jalan satapak nubrasna ka jero lembur. Malengkot ka nu rada suni mapai sisi paur bisi aya nu nganyahoankeun. Langsung mapai jalan nubrasna ka lembur hujung. Ti dinya mah rimeuntas we ka jalan gede. Nu maksudna deuk nempoan di teh kapaksa dibolaikeun. Bari hate mah itu ieu oge pada teu ngarti. Nah saha eta aki-aki teh. Tapi tetela wewesena mah lain bantrak-bantrakeun. Buktina karena sabaturna nepi ka ting alacir lalumpatan. Bet batak teu halarti. Itu ieu teh kalah keting belecet lalumpatan. Nah, barebutkeun anu haon cenah. Ayo ah, Sim. Can sarare meureun ka Andi teh. Aki Musani saterusna ngajakan Init ka Madtasim. Geus kitu mah, beral duanana laleumpang ngarendeng. Harita teh rada anggang keneh kanu deuk dijug-jugna. Sajeroning ngalengkah teh ari masing-masing hatena mah bari teu leupas mikiran kajadian nu kakara cikeneh karandapan. Bakuna mah itu ieu oge mikiran lawan-lawan si Jakalara. Nah saha maranehanana teh nu sabenerna? Nu saurang mah kapan geus kanyahoan yen manehanana teh awewe? Eta oge mun teu karagap dadana mah moalnya tengat bener puguh sakitu nyepresna lalaki. Usaliwat mah ceuk saha we nu malih warni. Kanca dangu sadayana. Sararea ngarariung di tengah imah. Jempling pada husu ngadengekeun dongengna Aki Musani. Nyaritakeun pangalamanana bieu samemeh asup ka jero lembur bet diparengkeun manggihan nu keur padungdung. Komplotan si Jakalara jeung duaan lawana. Malah nu saurang mah tetela awewe. Sepuh-sepuh kitu Aki jalmina teh. Andi mani sewat naker nanyana. Geus tagwe moal salah deui. Tangtu maranehanana teh nu geus kungsi jadi lawan-lawanna tea. Nu kungsi karebut karembongna. Cenah ceuk Ki Jantra mah urang lolohan. Oge can kaburu diteang lantaran manehna kaburu riweuh dipangantenkeun. Heg weh kapopohokeun. Ngora keneh naker sigana mah. Aki Musani bari musiwal nyieun udud daun kawung. Nusa urang deui panginten. Margi nu kantos patelak sareng abdi mah tos rada-rada sepuh Aki. Ai. Oh bener kitu. Eta jalmana ni. Aki Musani ngadadak kariu kaget. Jadi ras inget kana dongengna Andi tea. Tangtos jalmi eta Aki. Margi saha deui atuh. Mung maranehanana nu sok ganggu teh. Bari teu kateguh naon maksadna. Tapi da teu katempo ngagunakeun karembongna. Nya tangtos we Aki, margi tos karebut ku abdi.
Andi jadi asa diingetan. Kumaha? Geus karabut kitu karembongna teh. Riukna Aki Musani beuki tembong tambah-tambah kaget. Leres Aki Is cana ka dieu geura. Andi saterusna nitah ka Nyi Eis supaya nyokot karembong. Ah, cingan enggal ucu cana ka dieu. Aki hoyong ninggal. Aki Musani bari ngareret ka Nyi Eis. Mangga Aki sekedap. Nyi Eis bari jung nangtung ngojengkang ka pangkengna. Tekung sirila kurunyung datang deui kaluar ti pangkeng bari mawa bungkusan. Sok dibikin kasalakina. Gera mangga tinggalian Aki. Andi nyarita ka Aki Musani. Bari brai bungkusan teh dibuka. Breh eusina tembong karembong palangi. Aki Musani riukna beki kaget. Malah waktu leungeuna ngarongkong nyokot karembong, tembong ngadegdeg kawas nulilinieun. Di mana ieu teh? Adi, di mana? Aki Musani saterusna nanyakeun ka Andi. Sorana aga eugeu bari semu-semu gugup. Sumuhun. Kengeng ngarebut ti istri teh ya. Tinu rada-rada sepuhna Aki. Andi bari hatena mah teu kira-kira ngarasa kagetna mireung parobahan Aki naharita. Lah. Anak itu mah aya keneh. Aki Musani bari meungpeukan beungeutna ku karembong. Nu waktu ayeuna mah geus leungit pisan daya angseuna. Nun matak engap teh. Lantaran samemehna disimpen teh diseuseuheula. Nu waktu harita oge ku Andi geus kanyahoan. Pangna ngabahayakeun teh bane we diauran ku tipung mangrupa jajamu nu ambeuna kacida lenengna matak lieur. Saha nu aya keneh teh Aki? Andi jadi kabawakeun kaget sarta gugup. Lantaran manehna jadi ngadadak ras inget kana dongengna Aki Musani. Cenah ninina teh asal muasalna ti lembur lolohan. Kukituna teg bae make aya sangkaan. Boa-boa nu ngabogaan karembong teh nyata nama lain nulian. Bisa jadi ninina. Tapi katembongna data can sakumakolotna. Teu pantes mun jadi ninina teh. Ieu mah kitu we. Paling-paling oge sababad jeung indungna mun aya keneh mah. Manehna Andi. Alusna mah. Alusna nu boga karembong teh kudu bisa dibawa ka dieu. Atawa kudu dipanggihan ka tempatna. Aki Musani masih keneh meungpeukan beungeutna ku karembong. Ti lolohan anjeunna teh Aki. Kumaha? Kilolohan. Aki Musani bari nyengkatkeun leungeun tina beungeutna. Ret ka Andi, tembong panona semu-semu beueus baseuh. Sumuhun Aki. Geuning nyaho. Wartos ti pajantra. Boa-boa Andi. Tapi lain. Lain kitu pandena Andi. Aki Musani nyaritana matak tepi ka hartieuna keur. Tepuguh alang ujurna, kitu soteh pikeun sejen. Ari ku Andi mah memang geus kahartieun, kamana sarta kumaha loyogna nu dimaksud ku Akina teh. Puguh dina seuseuhanana mah, saeutik oge teu beda we jeung pikiran manehna harita. Ku kituna, kalawan bari teu nyarita sanajan ukur sakemek, jung bae Andi nangtung ngoloyong murupanto. Deka mana Andi? Pasobana nanyakeun. Rasa curiga mireung polahna Andi harita. Bade ieu we ka payun abah. Andi bari ongkoh-ongkoh we mukakeun panto. Bakuna mah ngarasa penasaran. Sugan we si awewe teh ngulamprang deui. Lantaran pamikirna pangna daratang ka Cipancar oge tangtu meureun. Deuk aya maksud pikeun ngarebut deui karembongna. Ngan kabeneranana we bantrok jeung Karna sabaturna. Oge
pangna karena kalangkang kolongkong kaci pancar, geus tangtu bakal aya maksudna nu goreng, puguh natrat jalana. Ngan alusna bae, boh ku Aki Musani, boh ku Mad Tasim. Tina perkara Jang Husen mah ngahaja teu disabit-sabit. Bakuna mah ngaragangan ka sapangeusi imah. Tuturkeun dana ka itu. Paji sobana bari ngareret ka Jang Dana. Ngarasa hariwang, pokona mah bisi heg aya naon-naon. Mangka-mangka kapan kembangna riributan mah geus aya. Kancadang, tetalangke jung we Jang Dana cengkat. Mad Tasim oge pipiluun nangtung. Saterusna jerat-jerut kaluar ti imah. Nyampak teh Ani keur ngajak dina lawang pakarangan. Tangtos mual kadarieu deui Jang Andi. Mad Tasim ngebrehkeun pamanggihna. Memang manehna geus bisa neguh naon sababna numatak Andi kaluar teh. Geraheun Pak. Margi itu yoge pada-pada aya keperluanana ka abdi teh. Si Karna terus janten satru atuh istri Tea. Tangtos aya maksud ngamilik deui karembongna. Sumuhun ku kitu teh mah. Namun da buktosna mah sadayana oge tos malabur. Ya ku nafsu mah Pak tiasa bae. Maranehanana bakal baralik deka dieu. Ani bari ngalengkahkeun sukuna kaluar ti pekarangan. Bade ka mana Kang Andi? Jang Dana nanyakeun. Sakitu ayeuna mah pernah adi nyebutna teh anger we. Taksiran baik ngarasa kagok arek dirobah teh. Atuh andinya kitu keneh ngabasakeunana teh tetep sabaheula. Ongkoh da ari umur mah memang kolot Ani jeung Jang Dana teh. Bade ngulincer we Jang Dana. Mangga Pak bade ngiring. Andi bari ngalieu ka tukang ngajakan ka Mad Tasim. Nu diajakan teu nembal. Tapi terus bae nyampeurkeun ka Andi. Atuh Jang Dana nya kitu keneh antukna bral diruanana arindit tidinya maju ka beulah kulon nubrasna ka jalan satapak nusok biasa dipake lalar liwat ari dekaleles. Ainu istri mah sanes kapali dieu Mang Preta teh Jang Andi. Namung da kapali ditu tuh rupina mah mapai jalan anu berasna kalem berhujung. Mad Tasim mere katerangan. Bisi bae maksud Andi teh deuk maluruh si awewe Tea. Lantaran geuning make kasubat kasabit ku Aki Musani oge saperti nu aya patula petalina. Sawios perkawis eta mah Pak. Margi moal sesah kanggo maluruhna. Abdi mah panasaran. Ku eta si Karna bade naon cenah numawi manehna lahaloho ka dieu teh. Moal teu bade maksad awon atuh Jang Andi. Margi ka dieuna oge sareng teu kebat Mad Tasim nyarita bangun nu asa-asa deuk dituluykeun teh. Sareng saha kitu Pak? Andi bari ngareret ka Mad Tasim nu harita aya di katuhunana. Manehna teh opatan Jang Andi. Di antawisna katinggal aya pajagra sareng Jang Husen. Leres eta teh Pak. Andi sari-sari nu kurang percaya. Leres Jang Andi. Deuk naon cenah si setan teh make jor-jor ka dieu. Yang dipepak meureun. Jang Dana mairan bari ngareret ka Andi. Ya, aya kapanasaran we painten Jang Dana. Andi bari ngareret. Panasaran
yang dibebak penginten Kang Andi. Upami kapanak teh keun lah si Husein mahancangan abdi. Rupana baik, kahayang jangdana teh bakal kalaksanakeun oge. Lantaran peuting harita teh karena henteu terus bangblas kaleles. Opatanana ngarandeg heula di lebah kebon awi. Kadadengekeun naha jalma nuduaan tadi teh terus ngudag atawa henteu. Tapi barang didenge-denge jempe. Terus bae maranehanana dariuk handapeun kebon awi itung-itung bari reureuh. Terus ka mana atuh teh? Jeung karna. Kibaduri nanyakeun ka karna. Dumeh ditempokeunana karna teh kalah kanangkep tuur. Bangun nu bingung pilakueun. Ya kahayang mah urang wangsul deui we mamang. Karna bari ngareret ka jalan urut tadi. Ka mana? Sumun ka Cipancar. Masih keneh penasaran abdi teh. Wah, atuh. Pasangrok deui meureun jeung jalma nu tadi. Sareng nu awewe. Karna nanyakeun lantaran manehna oge geus nyahuan. Kapan lawana tadi patelak teh? Sanyata nama jeung awewe. Tamat teu matak jadi pikiran ieu. Tata si aki-aki tujuh mulut. Geuning lain hampas-hampaseun. Mung dasanes urang Cipancar eta mah mamang, abdi ge terang. Rupina manehna mah ngan sakadar ngaliwat. Bah. Oh, anana. Batuna si Andi. Atawana barayana meureun. Sanes mang. Sanes batuna si Andi. Manehna ngayakinkeun. Sama sakali manehna pohon deui kana kajadian ti heula waktu ditambak baya tea. Bakuna mah teu tengeteun. Aki Musani teh nukung si ngaburak barik manehanana nyaeta waktu ngomplot keneh jeung Bahrowi katut wigena sanak buahna. Mohon urang cobi we mamang. Piraku sugan mangkeluk nu tadi teh ngajentul bae di dinya. Buah teras kahujun penginten. Jang Husein mairan karena maksudna karna. Lantaran manehanana oge ngarasa penasaran, hayang kalaksanakeun nginyuat nyeuis. Pamikirna, piraku bae teu daekeun ngahiji deui jeung manehanana. Kapan ti heula oge sakitu kumarebna. Damun kumanehna teu dimomorekeun mah, piraku nyeuis teh make menta diserahkeun. Nyahayu bae, di dieu mah moal mundur. Baduri bari ngadelek ka Jang Husein. Ngan ulah cara tadi we. Bawa batur geus ripuh kakara aya nu ngabaturan. Kitu ge mani epes meher naker. Ki Baduri satengah ngawaweleh. Bakuna mah ngarasa teu panuju ka Jang Husein. Make aya hojah ngahatean kana karepna karna. Da ari kahayangna Ki Baduri mah harita teh terus we baralik kaleles. Ngarep di imahna Ki Jalal atawa langsung ka ngontong muru imahna Pajagra. Lantaran urut galungan tadi oge masih keneh karasa ripuhna. Nya nuhun we atuh pami tos kasaluyuan mah. Mangga atuh mamang. Tos cekap eureun mah. Karena bari jungnang tung miheulaan. Jurung gunung atuh. Ki Baduri hoream-hoream oge kapaksa nurutkeun. Sarwana jeung Pajagra malah manehna mah mani bangun kareket naker ngan Jang Husein nu bener-bener giak teh bubuhan ari manehna mah aya rongan. Sajeroning leumpang teh saurang oge taya nu lemek ari lain panona mah nu gular giler ngenca ngatuhu nitenan sakurilingna bisi aya naon-naon nu teu dipikahayang sok padahal di belah kencak rada anggang pernah nak. Andi katut nuduaan. Ges ngadago barinya lingkar. Dina tukangin tangkal jengjen. Kebeneran teh. Waktu karena sabatuna narepi kalebah dinya. Andi jeng madtasim katut jangdana. Kercari ngogo setengah keringintip. Bari ngadadengeken. Nyepogo. We arawasin naker.
kanu keur laleumpang teh. Kukituna gentak tiluanana nyalingker ka tukangan tangkal. Nya we jeung Yang Husen. Andi ngaharewas ka Jang Dana. Bagian abdi Kang Andi. Jang Dana oge males ngaharewas. Pajagra payunan ku bapa. Sabios sikarna sareng baduri mah. Bade ku abdi we. Andi saterusna ngaharewas ka Mad Tasim. Ning saha baduri teh Jang Andi? Mad Tasim nanyakeun, puguh manehanana mah tacan nyaheun. Bawana si Karna di ujung kulon. Lar abringan Karna ngaliwat. Teu parah deui, geus jelang bae. Andi luncat ngahadang jajalaneun. Bari dituturkeun ku Mad Tasim sarta Jang Dana. Puguh we, nu keur laleumpang teh lain deui ti buburan jatna. Opatana narikat malundur bari srut-srut marsat bedogna. Kudu rewas-rewas karena gancang we Andika ku kaula dibageakeun. Demeureun aya maksud nu penting nu matak Andika lahalohok kalembur kaula teh. Andi nyaritana ngahehe. Sedengkeun leungeun katuhuna geus ngaragamang kana haur konengna. Karena leuwih-leuwih ngaranjugna barang manehna sidik. Yen nu ngahadang teh tetela Andi. Nu kumanehna deuk dijorag ka imahna. Nu sejen nya kitu keneh. Komo Jang Husen mah bari jeung rei bae ngadadak sebel. Puguh sasatna papanggih jeung maru. Cek kaula ge teu kudu kaget karena kaula mah hideung we mapageun kalebah dieu. Memang kebenaran deuleuh buntung. Puguh sia teh deuk dijorag ka gogobrog sia. Karena bari sakilat ngareret kanu tiluan mere isarah supaya hati-hati. Kutan. Nah, atuh tadi teh make terus mabur karena yang hapeula atawa ngahaja ngadagoan bongohna nu deuk dianjangan. Kumaha? Somong sia buntung. Karena nu memangna geus teu kaampeuh nafsuna, ongkoh deui lamun teu gancang-gancang dipiheulaan, ulah-ulah manehna nu bakal dibentur manten ku leungeun buntung. Teu antara parah deui, semrut bae manehna narajang ngagunakeun bedogna nu memangna geus dilagar. Hehehehe. Bener kitu mah lalaki karena hayo sakalian jeung Andika baduri. Andi bari ngagilek ngenca. Seret mesat haur konengna serta langsung dibabukeun kana bedog. Tang. Ngaluarkeun sora nu matak katorekan. Dicajak sia ku aing untung. Ki baduri bari nyorowok ngaheumbatkeun bedogna. Teu narajang ka Mad Tasim. Eukeur mah memangna ditangtang ku Andi. Turug-turug deui Mad Tasim geus miheulaan nyebrut narajang ka Pajagra. Bari ngagunakeun bedogna. Atuh Jang Dana geus teu ngalobakeun dicarita. Sebrut bae narajang ka Jang Husen. Nya puguh. Nu galungan teh jol-jol campuh we. Sora diaduna pakarang meni terong-terang. Puguh itu ieu oge pada-pada ngagunakeun pakarangna. Cak kaca. Dicarita urang tunda di hanjuang siang, tendeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sabar deui. Insyaallah kanca enjing jaganing getok ieu hanca. Urang teraskeun deui. Muga we atuh urang sadayana masih keneh dipaparin kesehatan paparin yuswa monggo Allah Subhanahu wa taala. Hatur nuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.